janten hiji-hijina surat dina Al-Qur'an nu ngajelaskeun kisah Nabi secara lengkap di awal dugi ke akhir mung surat Yusuf alaihi salam. Biasanya surat-surat lain ya seperti surat Hud ya, surat Nuh oge surat-surat nu lain biasanya kisahna sabagian-sabagian. Oge kadang dilebetkeun kisah nabi-nabi anu sanes. Siga dina surat Hud. Dina surat Hud memang aya kisah Nabi Hud. Tapi sajabiti kisah Nabi Hud aya kisah Nabi Nuh, aya kisah Nabi Soleh, aya kisah Nabi Ibrahim oge sajabiti. Tapi upami kisah Nabi Yusuf estuning lengkap di awal timurang kali dugi ka anjeunna dewasa bahkan dugi ka anjeunna jadi nabi oge jadi pejabat tinggi eta diungkap secara lengkap ku Allah Subhanahu wa taala. Taya nuduhkeun ka urang serena kautamaan kaistimewaan kisah Nabi Yusuf alaihissalam anu dicatat dina Al-Qur'an nyata surat ke-12 ya. Oge nu kadua upami urang maos kisah Nabi Yusuf ya nyata dina Al-Qur'an surat ke-12 daya hal-hal nu matak pikahariwangeun pikasieunneun. Biasana upami Allah ngajelaskeun kisah para nabi maka bakal ditungtungan ku adab malapetaka oge siksaan. Adab kaum Nabi Nuh di banjir bandang banyak. Karena tos musim banjir. Ya di Garut tah ayeunanya aduh nuju aya nu longsor. Ya. Punten ka urang Garutnya kade ya. Paingan ka Bandung meureun sieun longsor ya. Kisah Nabi Soleh ya, kisah Nabi Lut ya hampir sadayana ditungtungan ku siksaan ti Allah Subhanahu wa taala. Tapi upami kisah Nabi Yusuf daya ya, daya siksaan, daya adab, daya bencana estuning perjalanan nya sapertos kehidupan urang sapopoe sade dintennya diawali ku permusuhan perbedaan papacengkadan antara rai jeung rakananya panginten sarupa kitu dugi ka Nabi Yusuf akhirna jadi jalma anu jegud anu hebat anu luar biasa jadi pejabat tinggi di kota Mesir. Ta Allah Subhanahu wa taala para ibu sadayana ya, pami urang oge para bapak ninggal kana eusi Al-Qur'an hampir 30% Al-Qur'an teh ngajelaskeun kisah oge sejarah. Ya, jadi memang namina manusia fitrahna resep ngadangukeun ngupingkeun sejarah. Ibu resep dongeng teh oh ente, tadi nama abi rek ngadongeng gitu. Nya geus resep mah moal jadi ya. Masyarakat urang memang secara ya diakui atau resep dongeng ya. Di Sunda itu resep aya dongeng-dongeng anu viral populer tahun 80 sampai 80. Sirawing, terang Sirawing? Saha nu ngadongengkeunana? Wakepo nya itu ya. Wakepo nya. Sirawing viral deui ka simkuring gaduh aki eta tadi kota atau keur di lembur ya. Lamun di lembur jam 4 bari diharudung ku samping ya ku sarung diuk dinu kursi hoe bari hujan ngaririncik mawa radio butut di setel teh sirawing di urang aya deui cerita nu luar biasa viralnya di kota Bandung kaitan sareng Gunung Tangkuban Parahu aya aktorna nyata Sang Kuryang ya. Calon garwana Dewi Sumbi saha eta teh Dayang Sumbi pangintenya ya. Cintana ditolak keheul eta parahu teh ditajong nepi ka nangkub ka dieuna jadi gunung mata gunungan Tangkuban padahal lamun ditaliti mah dah teu siga parahu dah sok. Ya, sok pami urang ninggal ka Gunung Tangkuban Parahu juga ayeuna nya dibuka kan. Sok tinggal dan teu siga parahu anu nangkub henteu. Tapi di masyarakat urang terus jadi kebiasaan yen eta teh Gunung Tangkuban Parahu teh punya sejarah. Ya. Jadi intina panginten ya, nu namina cerita, kisah, tawa dongeng hijiha anu paling dipikasenan ku jalmi ya ku manusia kalebet ku urang sarena salaku umat Islam. Maka Allah Subhanahu wa taala ge ternyata isi Al-Qur'an teh 30% langkung teh ngajelaskeun kisah-kisah
sejarah-sejarah masa lalu. Tapi sejarah kisah teh sanes kisah palsu, sanes fiktif, sanes hayalan, sanes siga si Rawing, siga si Andi Jago Tutugan di Garut, ya. Atau Sangkuriang nu teu aya, ya. Teu aya eta mah ukur ya di aya-aya. Tak anapun di Al-Quran mah kisah para nabi mah memang aya kantos aya kapungkur. Tadi antawisna kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Aya Nabi Yusuf di zaman saha pangintanya urang macan paamprok. Jadi mudah-mudahan kayak pangintanya kami urang lebet ka surga, mudah-mudahan biasa pependak sareng Nabi Yusuf. Jadi jamin kakasepanana daya tandingna pangintanya. Satengah kakasepan lalaki sadunia teh satengahna aya di Nabi Yusuf. Tanu satengah teh dibagi-bagi. Nah, ya. Jadi lamun ya Haji Yusuf kan sarua ngaranna mah Yusuf teh. Tapi nu ngajeng bedakeun teh kasepna. Jadi pami urang kasepna sakieu nya beureun sabaraha persenanya tinu satengah teh dibagi sabaraha miliar jelema. Setik-setik merenya kakasepan teh. Tas setengah nama aya dina rarai pamunteun Nabi Yusuf alaihissalam. Kita lamun ayeuna Nabi Yusuf hadir geus ibu moal sigana moal nunutannya